Karembong rereng budasa anu nete panglasaran kabaya hidup tawis ka gede manehna kada janji rek setia kabaya hidup saksina lamun jauh ketangga hatasa tambahmu sok sieun pinjam dulu mun dipake sebab kabaya sejarah balarek pameme di mumurah ayeuna atos kacangki kabaya hideung kabaya hideung lawanan disulam marana neka ngarepemu salamna kabaya hideung keresaksinya nu ciri asih di jungjungan mangkade ulare kali cendona-doni ina depan katukang alangkang tidak citaan nek sote pame nek sote mun kaguste nek sote mun kaguste mun kamu sales makali ibu euy sunjani bantu anu sales abi awi sanajan di olo-olo padere batu jajan moal kenging di olo bade satya kanu iji padere batu jajar geus bade satya kanu iji lain hideung ku bajuna junuduna hideung sote ku jalanana sanesna kujuna silau sote tebung sulempar ku belangi pajar maneh reka kuat kacai mah panasa ngajinjing pajar maneh reka
mama nende macajar pentayang paingan terkena piti gara-gara ibu adon-adoni rek baturan paingan terkena piti gara-gara pada baturan tiba tengah jumbunan tiba mendinggi kabaros baik atau meninggi mah kabaros baros baik tibatan kembar di palsu meninggi mah pada ya sumadan tong sios wale tibatan kembar di palsu mendinggi tong sios wale lamun aja wis ngaju pamit sobat mun wonta esen lamun aja kakemben sok nyusu dewasa mah kembar miyangna pada Cimahi Bandung anu bager kakembar pilih padaya Sukawangi Sumedang anu bager kakembar pilih urang Pasar Wado anu balager sadayana urang Sumedang pada ngagali pilih ieu mah asli di Sumedang di Kampung Nagrak Desa Cikareo Kecamatan Wado Kabupaten Sumedang pamemet nya eta ti kembar teh dona-doni anu ketelah sumangga urang haturkeun deui tawiskeun deui ka urang Sumedang, urang Subang, urang Karawang, urang Jakarta oge teh hilap ka urang Tangerang kum se-Jawa Barat nya genep-genep tilil dikombinasikeun Sukawangi Sumedang angan sok dibawa hayang teuing kemban terang urang Waduh Sumedang geurah sep geus anu bageut geus meuh mah ameng anu bageut rek dianjang tong telang mangka sep yai anu bageut kawinan si bapak ka ade Pasar Wado anu bageut poe salasa wanita beja-beja aduh si bapak aduh yuk kamu mau anu bageut ulah dua
kuda bohong, namanya kuda lumpi. Anehnya permainan ini, orang yang bisa lupa diri. Dia makan kaca, juga makan rumput. Aduhai, ngeri sekali. Itu kuda lumpi, kuda lumpi, kuda lumpi kesurupan. Itu kuda lumpi, kuda lumpi, kuda lumpi loncat-loncatan. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumpi. Sekuntum mawar merah yang kau berikan kepadaku di malam itu, ku mengerti. Kesadika biasa ampamane jalma nuker lemohan teduda urang wadon randa parawan jangan sok selih tungguan komodina malam minggu orang Cikarewado rek datang ngalepas rinadu tagi berapa meme deui menunggu-nunggu saksian jadi napasu dapangana centang geus loba beja mun kembang beak sarina babara ninggalekeunana. Tapi panas anu bagus lir hiji kembang malati anu tara jalir janji cap salim si merah seuit panci dina hati hirupin muka bacaan jarang-jarang orang Cikarewado nu ngalaman kiwari kembar nu namping gening cinta sajati sora cek cah Tersangka gening tersangka urang patepung kumaha cenah pamaneh malah mangdar susu gadan asik kuring tembok deui geus jadika biasaan jalma nuker lemohan teduda randa parawan mamainat nu bageus janji sok silih tungguan atuh komodina sabdona malam minggu rek datang tengkar ngomong malepas rindu tagi urut teh ka ngomong menunggu-nunggu saksian janji
Padede Cimahi Bandung anu bager pamomo orang Cilandak Bandung anu bager nak kibang bayar pasar wadah Sumedang Nomaga handapan Tika orang Cimahi nu balageun ciung anu nandang uyung walet anu meracokan gincing
kembar sorangan orang Subang, orang Sumedang, orang Karawang, orang Bandung, orang Jakarta. Likine cia kembar jalan soreang Badoyo Sukawangi Sumedang anu bagus oleh di aspalan satungtung tasan kasorang aja cek naik anu bagus oleh di akalan masih cimai baru anu bagus satungtung tasan kasorang panas anu bagus anu sayang sorjana pamemet katayun Badoyo macici cepeli teh aja asa-asa nikah ikhlasan naik gambar ngalayan alasan sami kaikhlasan teh umano bagus asa sami kaikhlasan di kemana sapalatan Ngarele oncom gitu? Ele, oncom di mana ya teh? Kapan oncom ti Wado Sumedang? Pameme tirakut santaran. Muni jabri galondrong gitu oncom kayaknya. Aduh. Hoyong terang kita semarana? Naon cu? Nangukeun geranya. Sere anu hejo pameme. Cu teh anu koneng teu. Cabe hejo nya. Cabe hejo.
salam anu hejo Hejo kabeh. sirawungna siraung hejo Hejo. bawang anu hejo Hejo kabeh. tomat anu hejo Har. kada teu cenah pameme dulah hilap Kumaha kitu? kanona doni anu ti wadotea Oh, kitu. mangga bade kapal dia ka Subang Pinterekeun ka Subang nya tah. Naon, manawi pajang mangga tuh Pajeng pasti pajeng. Oncom-oncom ampiang-ampiang bala-bala goreng daging tuh tinggal si tukang dagang Rupina nyanyana karaja atas sok tetapi tina sangka atau sok telepat nu dagang nasi kembar teh goreng daging dilentang dicandaka kelopate sing gade ulat-ulat lami sok paten-paten goreng daging diserehan oyong nikmat di salaman komong di Surawungan palai gurih di pecinan punina oncom-oncom ampiang-ampiang bala-bala goreng daging aduh ibu sakti sok aya bejata saya atuh ti kabungkur kembangan sok resep bangga lalalaja lalanaja jenna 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 jae akili kili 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 yo ya yo ya yo ya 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 menarabi sampurah sambal oncom dipakai jahe dipakai roda-roda mana robi robi campurah sambal oncom dipakai jahe dipakai roda-roda la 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 kuring lempeng papai ember jauh duaan lempeng bari silih cegelan mapai ember jalan ngarah keur usaha neangan sadang jang pangan tukang pijet amo bir atuh geutilah mawa angge rejeng iteu keur patekna mawa angge rejeng sama atuh sugan aya nu hayang dirancet awan atuh kalau anda sakit badan sakit pinggang datang saja ke waduk Sumedang Tea kadang sorana agogorong jangan atuh hawar-hawar disadap di kaangkangan atuh hiji tanda kembar ting keneangan atuh sugan aya nu hayang di daratan aya hiji kurung pilu ku japati kalau
mukan alima ka ibu sakti alima ka tayara hoyong kadon ladon nu centil nuju tambangan jin gojin gegerem ateh ado sing taksir dengadoni urang mah jir gojin manu kuntul sisirawa sing taksir anu acup urang mah tong api-api padahal naksir ke abdi tong pura-pura padahal akang ge cinta bang buragai tadi ayeuna dae akang me pasar wado kapayun akang me maya laguna bade ngali ka ujang ukit kapayun maya laguna anu mana kang ade tahu iya kembar kang ade hoyong pakepan bade ngali kapadoyo sukawangun bade ngali deui ka tengkar mulu nu digareng akang aci sorban tahu balidna ketilaman orang subang kagambar ulah reklam da gambar mah wasulan agurat bumi kapesalana disumpah atau gurat bumi kapaksalana dijanji nu eker mabok asmara Korea segala lupa patang cikole anu bager gara-gara mabok cinta tipe-tipe tetit prasyade diberang Pamomo Cilandak Bandung ingat baik kembali tema kamanehna cepundang pamin cemimi gara-gara mabok cinta gara-gara
hayang tepung jeung manehna pamimit anu bager Iya. komo padu harapan sok asa bunga pikiran pamimit suka resmi anu bager gara-gara mabok cinta sore cenah pamimit anu bager Gara-gara mabok cinta teu nu kolot teu nu ngora tobat teh kumasan salajengna sakabe pasti ngarasa mun urang keur mabok cinta junjung kenal pasar wadah junjungkeun darajat seni ke jalan ati nu murni urang teh ge cenah gerak cikar wadah Sumedang anu bagus atura pamomo kapayun pamin padalit anu sabar kapayun lasak kedat orang pasar wadah deui nyangakeun wilujeng terang baling bing nu manis baling bing nyedi di pipi mama imut anu badak paratekan panasa anu sabar kadang tekan ku badan kembaramu hati pikir urang cikar waduh Sumedang lamun can laksana diri kembarmu tiis pikir eta pamican laksana diri salam manis salam lamun kapakir seleheng lamun kapakir ibu eus Purbasari Cimahi Bandung nyalana kasih daulaya saleng lamun sapikir padede anu bagus kumaha kembar teh lamun sulaya saleheng lamun sapikir tukang lebat kumaha mama imut anu bagus lamun sulaya sapanca lan sorea urang Subang pokam barada di aspal satungtung tacan kasorang cep-cep Lembang moal wae di akalan satungtung bacan kasorang urang Sumedang moal wae urang Subang di akalan lain hidung manis lain hidung kembar tema bajun hidung sote jalanana ada dek anu bagus kade sote jalanan kembali nang kulucuna ibu isun cek di kano bagus kumaha lamun solaya kembali nang kulucuna komo lamun jembelana urang Cimahi Bandung anu bagus komo
Pikeun ke urang pasar waduk Kacep Engkis Ka Neng Ka Ayaya Ka Kang Ade Ka Aa Sayur Bandung Nanggakeun Orang Sumedang kapupur kembar kabogor jalan kalewilian jalan lama pojok ceperi kalewilian saleng pamisah pikir aku cekarewadong kumaha lamun sulaya salah lamun sapikir urang radio tumaritis wadong kumaha kembar teh lamun sulaya kamanana urang Sumedang pamana si kalong hidup si kalong hidup eyang ecek tumaritis tos lami henteu ngalayang kamana nu dipitina mama karsi pano anu batur tos lami teu aya datang anu bager Bapak Harna nyanggakeun ti kembar ti kabodong Solasi ma solasi sareng mangande solasi sareng mangande jungjunan malaktiku sisi gawe mikasih mikadede ulauku di nabi mikasih mikadede kurang pasar waduk ulauku di nabi malulu diri sakuju piro pula kata lanjut miara lampas serengan sangkanula kajojuna nyatana urang Subang nyatana eling ka Gusti no nyiptakeun ieu bumi hartos lemah jeung batur tengawon mana anggur silih pikannya urang pasar waduk malah hirup repe-rapi contohna Batara Surya panasa Subang tuluh kana parentah
doni katampi ku balare salem pameme lamun kapakeun jalana kasindang layang wanenet gandok lembang kasindang layang masing welas wacucung gandok sing welas kadiri aki Kota Bandung kembar isin dapugun bodoh kembar isin dapugun bodoh jungjunan ngan kembar mah sore pondok dari mana wong ayu datangnya dari sawah mas nasa turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati ibu nadon dari mata turun ke hati seorang kapalin selalu Kadang-dong mana-mana Kadang-dong amisaina Kadang-dong amisaina disimpan mah orang Sumedang disimpan di lapajana Abong kang mama pasomalangan bagus abong kakang Bandungina sering dima aumenan bagus sering dia zalumaya kapan kembar gaduh suang wanenet gandong kunaon teu dipong-pongkan kapan kembar keur baluang geunianan pasuk mana are kunaon teu dilonggokan kaduhung ayun-ayunan pasuk mana areng lempang deui anu bageus hoyong ganas dina heuri aduh kemarayungan orang lempang di papanas di paperi naik kembarang layangan ayana nenten anu bageus asa sami jeung gelasan naik kembar ngalayana geunianan asa sami au supir Tanjung Wangi jeung gelasan kapan kembar minta cai abah irok Tanjung Wangi kunaon teu dicangkiran kapan kembar
kopi mang samba kapayun bayar laguna bade ngali kaceperi Pak Ojo anu bagus putih kece nu kata nyangkakeun laguna paharna nu bagus dikembang saparakan satu tuma satu tuh jalan soreang lain moale pada dek Cimahi Bandung moale di asbalan satu tuman manis kembar teh tacan kasorang orang pasar